bau, sepi bau. Perepet jeng, oh, aing teh sekil teh terbatas teh, eleh ku sekil aing teh. Turun di Blue John aing linglung. Nu iya hayang ditembak, nu itu hayang ditembak. Terus sinyalna aing gusti. Menduduki revival point, dapat senjata. Nah si wipina teh, ya Allah ya Robi, Bil Mustafa balik makosidana. Nanti mama gigit nih. Aw, gigit dong. Jangan keras-keras gigitnya. Aw, shit. Men. Gitu nih. Aduh, tadi nanti isgi ayo main jeng si teteh mengadadak panas. Haridang. Panasnya beda. Panasnya beda, iya mah. Iya, iya teh malam naon cing. Malam Jumaah. Ayo, atuh sekarang. Hari kitu tuh ngajak pan kita aing loh ilah loh jadi we lu da aing mah teu ngarti masih budak katung latah aing nu sebelah geus paham seluk beluk aing mah can ngadeuleuh deuleuh sok cipiji ya persediaan di musik kajis jis geus hafal Mia Khalifah keding aing gusti Robi Bil Mustafa urang mah teh nyaho nanaon Bang Jo astagfirullah. Riwatnya FYP Mia Khalifan. Tapi FYP nanti dibalikin di dibalikin. Baturan na grup ngirim link pusing. Tahu sir. Pusing kulo bakal ngundi heula nek diklik dah. Eta nu ditampar na ke mana heula bingung. Lain pusing ku iya pusing itu nundi heula ditempon. Nuyo acan, itu acan. Jaba handap geus ngabagel. Tah eta di awal. Geus ngabagel spanteng roh ripuy ya ini. Kan usirah teh nijangarna ya loh. Loh. Ieu mah kulur rusak. Kena pot motor da leutik. Rek no, rek make no racing logor. Meujeunna teh nyopongan gede bor cau. Hampura teteh abi mada kumaha yeuh heh cariosana kos kieu alamat sih kakak saha wae aduh sih kakak saha teh abi mun ka Subang ek ditampi moal tampi abi mada penjelajah paling geus sama Mang Jo Mang Jo mah ha paling kan ditampiling. Oh, ditampiling. Nah, si akan dia terkenal dengan. Abi mah ada penjelajah player FF teteh. Musuhnya. Mana? Kajenting musuh mah. Sok tarembakan lah. Penjelajah enggak tuh. Iya. Iya. Si teteh nanti di zaman bugu mah ek papanggih jeung saha. Eta ya sepeda. Eta speed deh, aing inget deh si speed. Eta paeh-paeh jelema, astagfirullah. Nah, ide meg. Terima kasih. Tak bisa aku terima dua cincin dari hatimu. Astagfirullah ya guys. Erek nyanyi yang teh lagu yutan pada era. Reketek. Ada reketek si kajis kampret diperjelas we kuntil-kuntil anjing anjing. Penuh dengan sensor. Tut dia main tut deui tut deui. Ada tut sama lu semua tut tut nyensor na lo batu di kanan di batu enjoy lo bermain yuk oi jenat na yuk eh di sini mana guys batu batu no ata no ya patung tah Leon kiri na ya kawan saya ayo kiri na bisa ya batu no ya patung tah kiri balik
Ekna, ek ponsek kok gue ya ke balik. Mana sih? Tenap, tap, patung, batu, batu. Oh, iya. Aing. Keluar. Icut. Ya, aing bagi tunda, aing kamari bagi gawe balik jam hiji. Gawainya aing jam hiji. Yang mangkat deh aing teh udang di jam genap. Balik jam 4 tadi. Ya encan lah. Enggak lah kagila-gila tinggal lah duit teh dak. Parabanan euweuh pamajikan da can aya. Di mana koneng? Celah aya di diri saja. Karek ge ditongholkeun eta musuh geus kenok wae. Karek nongol teh, nya ku si teteh mah karek nongol aja langsung menyerah. Keren sih. Ya bandara batu patung ya hiji deh. Lion lu jauh nama modar. Kenok. Kenok bis. Batu patung kenok bis. Modar modar guys aman. Ting si ajana ke mana tuh? Ini kan Lion. Henjung ek balik malah. Ini kudu ku aing diulah-ulah. Kade cik dipantog. Ayo ta chip dianggo teh. Dianggo kang shotgun. Non, yang kenongkrong. Heh, urang mah nongkrong di depan rumah teh sendirian aja, enggak ada teman. Vending machine. Pengantong di mana? Tuh ngomong nantot embol lah. Embol. Pergilah ke sana. Terus ganteng nongkrongnya di mana? Gitu di Arab juga. Jauh-jauh tuh yang di Arab rek ngabang. Biasa masuk ya, biasa masuk di Dubai teh. Ini Dubai, sayang. Pomena di Paris. Sayangku, sayangku. Gemet tuh itu menghirupan di luar jauh. Mau nongkrong sama si teteh jauh lah. Sugan kitu abi anu kuper di rumah bae diajak nongkrong ku si teteh kan jadi gaul urang teh. Jadi anak shit. Jadi anak gaul gitu, bro. Anak gaul. Iya, dang. Gue mau jadi anak gaul. Diajakin sama si teteh. Ya, teh itu Felisa bawa siapa? Bilang aja, bawa keponakan. Mana nembak kan? Nyawa yang padu nembak bae. Di saung ayaan. Saung ieu depan. Di mah bareng ayaan tukar perang. Sok kadi keluar kehet sih teh tong aja dog di cerro. Hep, deket oh, si teteh, ay shit, duaan teteh. Aduh, tekaen. Aku aduh, dari tekaen. Belakang, aku dari belakang. Jir, gila. Meledak. Anjing. Atuh aing nu eleh. Padahal geus dipikir. Geus dipipil heula ku anak. Loh ilo 10 menit aing karek ngekill hiji. Anjing. Mundur wir ke kuat. Share ka do kakak jeung ayo ke head ka dieu share. Haru udud aing tinggal sabatang ya Allah ya Rabbi. Biaya hirup na olok ku nanjang abdi mah olok ku peser embe udud pamarentah na teu ngarti-ngarti udud na teh beki naraik bae tap tap di kiri
tah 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 tah. Ulah diri lod. Sabar, sabar, tenang, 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 salam kawan.